penastik sayang tumampara Aswatama ngamuk bakatingku ajrih kurerencangan ditabrak keayaan tempat hingga ngagebrai pantona eces jentre perteleng ngemang bolet Dewi Nilan Ningrum dan taparah deui Aswatama ngagusur Dewi Nilan Ningrum obat Nyai ama tulungan putra dipaksa ama oi aduh ampun teh nuhun ama kumaha bi teh Nyai digusur pada dipaksa putra kana laki kasebelan kabina-bina amit-amit udah siap dihina ai bener cemplak kaget tenera haningali kaget tenera haningali kiri-kiri rakyat tenera ya kang haningali ya kurang ajar iya kurang ajar nemongkeun awewe kamana karep sidik anak sampean mah Nilan Ningrum eta bieu nah itu ge anak kaula keneh nu cika bangsat ngahina luar biasa sabalikna sampean dek kahina ka anak kaula utang pati berpati utang bilang pahilang simulati tegah ya apa kon wani barang aku rawani teh ngapa kulanang pelanang maju dor ya
Bukti nama putri nama gelis cocongik panita gejul teh dilejokeun bibijil datang kamu ngaina luar biasa ka urang astina ngapremeh ngaja aing membawa harta kakayaan nu asih di pulang sengit der mere nu dewok deungeun aing kasinggung aing Ali ngaruh makan ewak manusia model gitu. Hei, gening bukti nama gelis ya anak teh. Ada kaulah teh tamat atau ngomong teh. Benar. Ieu modar ujung cing parolotot. Kata ngabobodo. Ngahina anjeun ka kaum ibu. Biji teh ti saha sampean. Wah, ya. Ngahina pasar. Hai. Ya. Rasa penyuk. Ulah nafsu teuing atuh. Tengeulan nepi ka tarariis gitu. Acan goblok.
tenggelan aing mereureui ayeuna ditampiling pake tos ya utak getih tong disebut urang Arjasari aing teu bisa kitu mah sebalik kanan maneh buktina mana teu ngalawan ya jika na punah taku hiji ge punah ku hiji ge kamana karep sia ngomong teh kawas lain panita manya tenggelan 11 kudu punah ku hiji cing balik ngitung teh euy cing balik ngitung teh euy 10 deui tunggakna oh jadi kedah dipunahan iya balik ngaran sampean paduli eueuh turunan teh ditu na keur Citra Yuda kudu jangan pasal montong ada leuwas goblok marukana mun aing dek sieun sanajan mana bisa ngukir lagi ka apa aing moal ngejas satu jang beas oge deuleuh eueuh aing turunan montong ada leuwas ya goblok eueuh turunan aing jadi pasal gitu sia lompat tas si goblok marukana meureun si ma aing deh si marhaya sieun euy si ma aing teh hayang ya howe aing mah deuleuh nepi ka teu euy leuting ngomora nepi ka kolot eta euy kalakuan era-eranya naon teh radio naon aya nu ngomong di bulan itu nyeun kaonaran di saban tempat di zaman atma jeung Cikebar cing sia teh bakal modar we tampola jiga batur mah salat sameang rajeun ka masjid sia menyokot sajadah di zaman nama atma jeung Cikebar gitu nah teh nu parasea gitu nu hajat meureun wake jeung nyeun kaonaran di Padepokan deuleu urang Padepokan teh tukang usik tukang silat kabeh deuleu ulah nganggap enteng euy nya nu pasea jeung mah pisah kanya pisah karunya di bola mana teh hayang aing maribut jeung nu gede sungut teh sing harepan deuleu aing goblok panita neluh kain ngirimkeun ganggaung warjit guna-guna ngapeledak kana hulu aing moal mati panita moal ngan lieur seutik goblok euy ninggal kana hulu euy ninggal kana hulu euy ngangap nu lain-lain ka Padepokan Paluh Galonggeng warjit diomongkeun aing dalanya eta nepi ka kitu neluh aing goblok kabeh euy anu neungel kana hulu aing teh sia aing sok goblok sia marukana aing dek sieuneuan meureun sok aya jalan goblok hulu aing dinton kumaha lamun beno aing reuneuh goblok ke naon maksudna sia teh ai si lain maka jeung neungel kana hulu aing ai si lain datang ka Padepokan arek naon hor wajar we lalaki mah ngalamar ka awewe wajar bener wajar bener sarupa gitu rupa tapi eta ditarima henteu bogoheun awewe teh ka asuata mah anak dorna teh heuh aing ngalamar kana geulis ngan ti ditu mere langsung mere demok panteungeuna aing kasinggung mun keur mah nempek pantes keur sia mah aduh bobong gitu mah
ulah ngahina hade goreng ti Allah nu babang nu ceking nu gelis anu pagek le tarimakeun ku si laing dah setan selera aing boleh nu kitu dulu salarea ge kitu ai selera mah hayang ka nu gelis hayang ka nu beunghar ka anak penak tapi diparengkeun ku Allah jodona ka nu eueuh cangkengan tampi dengekeun ku sia tebeungeut tepi kasarupa jeung aing Amlek dia aduh jiga rai raka ya si laing pipilueun kana urusan dewek lamun didinya hayang pasea jeung anu ngaran Citra Yuda saeutik gedena sia teh kudu loba pangabisa di antarana bisa karate, judo, tinju, jujutsu, silat, kakara, gelut jeung aing. Lain seuri. nganggap enteng ka urang dia nganggap eueuh pangabisa Dah. Awak bajigrag kitu mah eueuh tipe silat eueuh. Mu nyatu teuing. hayang dibuktikan Lamun sia bisa silat buktoskeun. Sabab dina silat mah deuleu tina gerak-gerik oge geus kaciri, tina rinat, tina rengkak paripola kuda-kuda. Buktoskeun. deureukeun ku sia Sok leuleuh aing. ari aing Hari nya mah sia tukang silat sok buktikeun. Kajuta kacabak euy. Aduh. Lamun dina reng-reng mah ieu mah reng-rengan mah. Mun dina doma mah. Doma nu kalakan jatuh teh geuning. Entah padung giur urang teh mungkin pangabisa kuring ka siapa Gua ini percaya orang itu geuning tuh oh kena geklak we aduh nu gelo dulu aduh sungkawa bisa ya si abang kira-kira rek ngalang-lang nu jadi anak kasurupan meureun anaknya saha menang beja anak kami rek kasinen lancetna si Agil didengekeun ku kami sorak nama alus anaha eta sakulah lea ka tukang
Sager. Cek, kita siapa terek ngigal nek naon teh? Buru cager lu. Coba manya aya silat tontonan gitu keur pemacak nih we sia tah silat mata delekeun usik silat padahal bergog ya alus aing goblok nyingkas ya kata bedewi ay sugan aing si badot kurang ajar jin kafir sia teh dulu Ya alus dicekal aku Pak Asep. balik sia goblok Si anjing. hei wanita lu tadi paingan sia di kaleri pegang geuleuh nya teh kitu dah urang tuluykeun deui jeung aing wanita goblok Tapi sini. hayang nyaho aing mah deuleu utang pati bayar pati utang urang bayar wirang marukana meureun aing nek ngejudge moal keur aing Aya sia moal aman dunya tetep oleh wae. Aya karus. Tobat Geura bebeja ka Pak Asep deuleu. Allah mau dipangunangkeun. cilaka sugan aing eueuh jin kafir di dieu aduh aswatama kauleun tong dituluykeun bahaya kasep bahaya dina awetna oge pakat terus papaseaan balik pan bahaya dan bahaya hirup bet getas harupateun gitu pira ku si nyai kudu boga salaki ka jalma model gitu deudeuk nyai anak gitu Sabat tewi di pangeran, sabat tewi di pangeran.
saking prawing wang tinalangan ya ampe ya adik irina sekar pinuji sekar pinuji lulumut nyebar kastori nyebar kastori banglus lampahe pun ieu Kurawa budal katauran tunda lampah eta kacarios ieu aya raja ti nagara Sela Bengkah Prabu Durgalapati anu salamina ieu sasat katarik kata jika pati-pati ku ieu Dewi Nilaningrum ngalet ngengkei ngabadalet ngemat-ngemat nyatang pinang bangsa siluman silmin maksad ngalamar ka ieu pertapan baju kancana pengawakan jangkung gede Simardada sapa medale pun tina kendingane pun bendrong Raden lukut naon nagara wilubuh hideng jadi bodas dada antel kana bumi buluan belut jangan orai can bisa kagono nyai muawa kawangsul ka nagara akang patih kaulah menta pangrojong nati sarerea bangga ya Nilaningrum mun teh mah anjeun teu kauntung tipung kata Mang Beas
laksana kapiduriat tina harti akang baka ngemasing pati tumekaning perlayan tubat. Ayo reureuh heula tina sape. Nggih, mangga. Cipelang cipangayana. Cimanuk mari kita. Sajumlah wala dia wala tam-tama semata. Iya, ayo. Kumpul. Urang gerak sasarna mulai geningan bari tikena lepat tinggal dang dosan Daerah mangi Aya Paresto pula. Sabanana saudara. bade milarian jukut Bade ngarit sadirane. jika unang uingnya. Oh, benar Francis. Alah. Doakeun dunungan uing cing ngajodoh ka Dewi Nilaningrum. Liur geuning kikituan teh. Tarbian kawanan sing luyut kabilulungan kahanu rek ngaharagaan iwati bangsa sorangan iwati bangsa sorangan bobotoh doma gitu ya. Kumaha kira-kira cenah awewena bakal beunang teh Dewi naon teh Nilaningrum. Acan. Dalam untuk dibikin mau orang gempur we tempatna jadilah. Padahal anak uing oge parawan uing daek jadi boga mantu ka raja lah cuma bapana bolotot gitu mah cantik anak aing mah Meles. di mana sakolana ayeuna geus maot Tawarkeun geus maot. Kabina-bina teuing sia eta. Belut cisit sapadara. Kapirara siang deui.
capek capek hari mana geus daang geus tadi jeung lauk kurang majing lauk ti Pak Haji Apo jeung burayak digoreng garing leheung nu bada leunghar mah jeung burayak aing bawa dahar teh saya aya jeung babat raweuy ye atuh eta balen saya aya goblok jelema kaya dahar jeung babat mah babat raweuy lain babat muning lain babat doma lain babat naon babat tok peda babat tok rebak sakitu oke jadi malas kagak paling tangan babalean pangabusna uluh aing teu ngarti ungah ngomong sieu ye ungah heot iwati uing anu nyaho mah kana bahasa sieu mah cing sok atuh panghartikeun terjemahkeun heug heug uing ditepikeun supaya ngarti ngahaturkeun simah baktos ti abdi Gusti diterima nuhun kumaha ieu teh aya naon saurna teh pangna dikumpulkeun teh kapan dek ngalamar putri urang mana urang pasantren Banyu Kancana oh hari ku kitu teh mah urang teh da tugas kudu dilaksanakeun wayahna we ai gaji iraha lain naon atuh anjing saja kumaha urang teh sararea ai balikna iraha lain naon atuh sok cing bente sia teh ai kukit salaras komo panjang teuing aja atuh kahar teh panjang teuing terus ya siap ngomong jeung ngojolbak mau ngizin panjang deui sok atuh nyanyi anjing mah tuh disudi teuing aing mah nah cukup belum sia teh gede eta bisa siakan katipu aing puas ya katipu goblok ku aing sana hideung sabaranda temong mewah ngacai anjing aduh
tobat ieu Maha Prabu si goblok pakai jeung mahkota segala alah karunya kagegeloan meureun si teh hayang jadi pejabat alah wah cager semua aja syukur ya nah saya tegegal teke gerepesan gak ingin diulang simut aing mah oh diulang simut si mah Daramang sadayana moje moje bagja sadayana marga bagja Daramang sadayana kawan-kawan datang sadaya kawan-kawan datang sadayana datang bagja bagja harapan sadayana maksudna ngalamar parawannya kahayang raja laksanakan sama saya sadayana sabab ganjaran raja akan saya sadayana balad-balad sadayana bagja bakal ngahakan naon hadiah umurnya hadiah ti raja dikendengi ku ini didenge-denge teh ngomongna teh dina awe sia mah nah salah lain salah goblok na teu bisa nyebut kagak dapat saya mah hanya saja lamun nyebut teh saja lamun nyebut lamun nyebut lamun nyebut jadi lamun nyebut Bogor teh jalan ke Jakarta ai nyebut Ciamis jalan ke Pangandaran bener alah bener euy ai nyebut dayeuh kolot tatangga saya ya anjing jalan ke Banjaran sama nyebut huntu alat barang hakan nyebut irung alat napas nyebut panon mata leungeun pandangan tangan suku alat ngalangkah teu dipikir heula spontan gila bener euy jigana sapopoena kitu teh nyebut cing canggeling manuk cingkleung cing neten naon cing apa-apaan apa-apaan kayak jalma ayan nyebut kawas nyebut nu gelo teh jalma ayan nyebut Haji Apo kakak saya adina itu bisa paman si Apep itu aduh ampun Gusti nu Maha Agung dibere nu hese anjing bapana anak nakal diberi nu hese mangga saya mata akan bangga bener nu hese pabelit ke dia gerak dia apa dia kagak jangan banyak anak-anak ye keun mah omongkeun bleguk kagak ye jangan ye atuh sakali mah jangan jangan nah cek maneh teh naon cek nyebut ulah naon cek situ teh jangan
ya teh anjing ari poho aduh alah nyebut kanyut tatanggana palangkakan anjing ai nyebut bujur pantat alah ai nyebut ngising kababayan alah alah sia nu hese naon nya ieu sia nyebut bool hese anjing ya gampang naon liang tai anjing goblok geuning becus sia teh goblok katipu aing goblok teh tenawa samya merbayaksa samya pada merbayaksa wontening satengah dina waktu ayeuna urang sadaya sasat tereh nepi tak kaeta pertapan banyu kanjana teh euy ari awewena teh nyaan teh gulis ada urang oge can heulu anu penting mah kapalai raja urang laksana heuh nya urang mangan ukur pancen kumaha cenah kumaha ayeuna tah ai raja urang teh ayeuna keur kaitu ngalamar ayeuna teh ieu tempat pertapan teh kudu ditingker 10 meter duaan mah ku urang maksudna sabab yakin raja urang teh pesimis ari pesimis nyaeta teu yakin erek dibikeunna eta awewe sabab ningali syariat raja urang teh suku diu awak buta diri terheung reseksi moal mungkin ditarima tangtuna oge ku ditarima teh bakal maksa mirusa tangtuna eta awewe jeung panita bakal kabur tak ku urang jaga di tingker ngarti jadi anu reka itu langsung mah raja jeung Gusti Patih raja jeung Gusti Patih dek langsung ngajorang ka pertapan ngan urang di dieu ngadekeng bisi kabur ka dieu tageuning eta ngarti siap awas 10 meter hiji duaan ngajaga waspada permana tinggal ya pada Semar asta jika sampun dumugi dateng ngarsa ya ulah tereh nepi euy tungtung nama akang silaik naluturkeun delejang keung marukana meureunna kumaha keung meureun teh sion tohon ngobrol batur teh
mudah-mudahan dewek bisa ngajodoh kan eta dewe di ningrum ya lain ya muni ke ieu bokap aing tapi kamu rugul ya murugul pisan cing Pak cing euy hatete akang nu eleh nih eta ning si lain nuturkeun aing udah melang atuh ariwang ka kolot mun bapak kumaha onam teh saha nu marek katakeun emak ade goreng tebih keneh teh Pak ka pertapan teh jauh ya nya ti dieu mah meureun geus rada we deukeut meusan lainnya teh kumaha bapak teh meuni keukeuh kitu Pak noyod dek nyeri emak dewek teh kumaha atuh da hate jang hate mah da puguh hate dipangpalerkeun ge hese aing ngukur dina bayangan wae mah ucu dewek teh kanila ningrum teh ngan ukur miyuni balebat ari datangan sajorelat dia aki-aki beger eta heueuh aya kata-kata mutiarana lain abdi mah kurang kumaha eta kagelisan mah heuh eta dek teh hayang dua aki-aki mun urang mengeunteung ye euy dasar naon ceh syahadah di lembah syah saha naon teh teh bunga goreng sangu meureun atawa goreng lukmas atawa goreng dodones lain bangsa naon itu Pak cing karuliwat gitu kadeja mau separatis separatis anu ngaberontak atawa teroris nah jauh-jauh atuh jauh-jauh da lain tempat salju ieu make teroris nah situ ngomong teh tempat salju teroris pan teroris mah di mana urang aya salju atau aya angin pan sok ngagibri gini awak teh kitu tah teroris tariris atuh teh mah jauh-jauh jauh tina teroris tina tariris nah ojang nyamperkeun itu syah aceng anang ulu anjir ini berwes gitu dulu bangsa naon katanya Turki dia teh jika makhluk di dalam laut sipud lamun di laut teh makhluk naon gitu teh kepiting lamun ieu bola kutak cabok sia wae lamun si lain kuda laut manehna empot bandar kayu garelo jelema teh naon ngomong naon maneh teh ini mah ibarat gitu barat naon heeh lamun dina mobil kuring meureunnan Corolla ieu meureunnan keor silaing bemo ai rek miluan maneh korong anjing sia teu nyambung dina mobil kana korong ampun alah kena bubuahan harus makan cek aing oge lamun dina bubuahan kuring rambutan si ieu
apa Bapak dewek mangu di deket-deket kene jeung rupa aing teh sia mah ari aing kalinggem anjing teh lain hakan anjing jeung atuh ya ina lamun dina imah ieu hotel berbintang 5 kuring meureunnan loteng mah loteng loteng dilotengkeun silaing meureunnan imah kontrakan da bala ari aing maneh mah cenah capit nanti nyambung aja aduh ampun alah cing atuh bere nu hade kitu jang karunya deuleu heug atuh lamun dina kue hijau euy naon euy eta hayang ngadengekeun tapi gede ambak atuh kuing kue bolu euy heuh jok ieu cenah ieu putri noong ai kuring nah hayang siling siling bapau ari uing mana ti kotok ai ti kotok kowe anjing aduh ampun alah ampun jangan mana coy kuring teh semar semar semir semar semar aya tak cepot itu nu tukang dawala da para ronok ngaran teh nya lamun ieu semar mah Semar Samsudin kuring cepot sutisna tah ieu dawala hayati nah ngaran awewe atuh jauh di kamarana euy bade ngajugjug pertapan banyukan sana dek naon dek ngalamar sim kuring teh seuh dek ngalamar ngana ca awewe payu pisannya nah sarua jeung uing euy uing oge samaksud ieu teh dek ngalamar ka saha heuh ka eta awewe Dewi Nilaningrum uluh dedengean teh dek ngalamar ka Nilaningrum heeh kurang ajar sia nya molotot eta teh kabogoh aing dulu anjir hawa awewe eta Semar kakara aing nepi ka kitu eta emong lalakina teh biasana mah jadi jelema sobar nah ayeuna jadi kitu bapak ieu nyaan kapeletna teh bapak urang ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling sing hareupan jeung aing dibelaan nyawa motor oh eta jelema kieu gede kawani dibelaan mung kana romongan panayang teh heuh sia saha anu ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling hareupan jeung aing sia teh ujung-ujung ngamak kabeh tuh dah kitu akibatna tah ceguing oge geus eureunnan atuh kurang kumaha magelis cicing sia teungeun nah deuleu bebene dek diheureyan batur aduh anjir mun teu pantes eta aki-aki ngomong kitu acan ge tepung nyebut bebene acan ge tepung geus nyebut bebene bebenul lain bebene kurang ajar sia jelema kieu patut hayang kawin ka awewe geulis tobat Gusti
ngeunteung sia tidak teu sarupa jeung nu kasep goblok dek kasep dek henteu ari jodoh mah deuleu Pak geus Pak tuntung nama tak kitu geuning jadi pasaya urang teh cicing sia aing gelut kumaha atuh geus kieu bapa teh gugu mah gugu we atuh heuh nya kitu ada soal anu ngaganggu mamuran anakna tanggung jawab aing teh deuleu nanyakeun wungkul sia teh dek ngalamar si lain dek ngalamar deui nanaonan eta teh saingan aing deuleu nganu harti ngajak pasea jeung dewek lain hehehe ya tetenya ari sia Semar sak aduh Gusti era aing kolot tapi ka kitu kan haling kitu bepeng naon sia teh haling ka mundur haling nu beger nu beger mah bisi teu laksana kawin ka nyumput kitu bisi cacat ngene ku abah urang tulungan ka itu jang tulungan aing jang kaki itunya euy mana teh bapana atawa anakna dewek teh bapana bapak tani jadi eta nu hideung teh anak maneh anak geuning mung di baju nya kitu ning buligir keneh teh bae kahujanan teu taranjang nya hapunten pun anak teh idiot Peksing harapan kanya lamun teh mah ayeuna maneh melaan anu anak bener anak maneh sok ya raja aing anu geus kaitu mah deuleu aing ngajaga di dieu bisi awewe kabur ditewak bae di dieu pokona di dinya ulah ngaganggu eta awewe dina harti saling hareupan jeung dewek sok wanieun sia ka aing nu goreng patut kieu mah moal diameuan ku awewe moal nararasaan sia kasep kitu entong hayang meuli pispot cucurut adapun batu entong hayang ka si cepot camerut mah gede nyatu lawan wae ya si goblok jeung neungeul lawan cikan sok aya nyawa sia ai batur ewak naon sila kain didengkeng lawan atuh eungeup wah sia tolong silaka deuleu lanceuk aing deuleu itu sia mau jadi gangguan meureun ka raja aing